sawabikul himam aiku watul azimah kenceng ma anu jadi kahayang urang kenceng hayang urang teu inyaan hayang urang teu oh pokona mah kata demes leuwih ti kata demes sawabikul himam kuku kenceng na anu jadi cita-cita kenceng na anu jadi kahayang urang cek sehebat atau ilah dirinya la tahriku aswarul akdar tidak akan bisa ngebedah mual bisa norobos mual bisa asut mual bisa ngebedah ngarugrugkeun benteng takdir Allah mual bisa sakencang nakah yang orang oke mual bisa ngadobrak karena benteng takdir Allah di kurang ditubruk kenceng bahkan make banteng make motor eta benteng kurang ditubruk ya mental mual bisa ngadobrak nah urang ya urang mun boga kahayang kahayang urang kenceng tapi na ya kahayang urang kenceng lamun kahayang na anu normal doiful azimah ya ngan saukur sebatas hayang hungkul isukan oge pohok deui ieu mah hayang na nyaan na jelema anu hayang na nyaan hiji bisa nimbulkeun kasab usaha aing hayang beunghar pasti usaha usaha nyaan aing hayang jadi seorang alim ngaji pasti aing hayang jadi dokter SE SPDI sakolah nyaan eta sakolana usaha urang mati-matian naon sababna sabab urang hayang kawin jeung Nyai Sarkona nyaan urang diteanganna geus dipelet teh ka urang dimiti pelet tempoan kene pelet Jepang tempoan kene wae dibere duit terus we naon ni urang budal ngol putih bangun ku hayang kaeta Sarkona kenceng hayangna hiji ta kusabab urang kenceng nah kenceng hayangna teh dua nimbulkeun kana doa mun urang kenceng hayangna aduh aing hayang kabayar hutang pasti ngadoa penting unggal penting ngadoa urang aing hayang bungar ngadoa pasti unggal penting itu tanah hayang laku ngadoa pasti unggal penting aing hayang kasarwiti ngadoa pasti unggal penting pasti ngadoa eta urang tilu tadi nu rada unik lamun tilu kusabab kahayang urang kenceng bakal nimbulkeun tawajuh bagi seorang wali disebutna karomah tawajuh bagi seorang pas orang jeul orang munafik nah berarti eta tawajuh istidrot ngala daun jauh tinggal jauh-jauh ditawajuhan ku urang bangun ku kenceng kahayang urang tadi tawajuhan supaya ia jadi duit ditawajuhan jadi duit ayat batu ditawajuhan ku urang nah, tawajuhan lain urang ya wali ya tawajuh wali kenceng hayang ta jadi emas ta usaha doa tawajuh moal bisa berhasil lamun bertentangan jeung takdir Allah la yahsulu kullun minha idza aradol akdar usaha urang hayang benghar yakin kayang hayangna tapi kusabab ieu takdir urang jelema miskin gagal we usaha itu kalakah buka hutang dasarna teu aya bagian benghar urang usaha ieu gagal usaha itu gatot itu salah ieu salah usaha teh kusabab naon bertentangan jeung takdir Allah aradul akdar bertentangan jeung takdir Allah doa penting ngadoa berang ngadoa datang ka kiai pangdoakeun ka ditu pangdoakeun bahkan ka 100 kiai pangdoakeun tapi teu deukeun hasil wae sabab naon aradul akdar bertentangan jeung takdir Allah tawajuh batu kurang digosok-gosok lebih ke kapas hanger we batu kene
Tahu jawab gak? Arodol Akdar. Tah anu tilu eta disebut genana min jumlatil asbab, karena eta teh sabab. Sedangkan wasabab la tu asir, sabab mah teu meret apa, teu meret apa, sabab mah teu meret apa. Tetep anu meret apa mah Allah. Mun lamun naon mun takdir urang teh mah teu kudu usaha oge duit nyalampeurkeun sorangan ka urang. Moal peuting-peuting arek sare jam 11 ka ketrok nganterkeun duit, da memang beureunan takdirna urang eta kitu. Tah eta mah kasab, doa jeung tawajjuh, eta mah sabab. Wasabab la tu asir, sabab mah teu mere pangaruh, teu mere pangaruh. Jadi usaha moal pangaruh kana beunghar, doa pun eueuh pangaruhan kana beunghar, tawajjuh pun eueuh pangaruhan kana beunghar. Geus atuh lamun kitu ajang naon urang ieu usaha? Ari teu ngabeunghargeun bae, ajang naon atuh urang ngadoa? Ajang naon atuh urang tawajjuh? Oh, as-sabab nah, li'annahu min jumlatil asbab, wal asbab la tu asir, wasababu khodamul akdar, sabab eta khodamna takdir. Sabab teh khodamna takdir. Cek ayeuna usaha, tah usaha beunghar berarti eta cek takdir beunghar. Lain usahana lain. Cek takdir urang ngadoa beunghar, tah doa iya ngahodam kata ngahodam karena takdir, tawajuh bakal dipengharun, tak cetakdir bengharnya benghar, sabab daun sabab hodamna, kumaha we cek gustina cek sayida kawarung siap kawarung. Jadi urang ngadoa ka Allah teh kari-kari hasil berhasil, lain kabeneran. We caritana di ijabah naon atuh takdir Allah nu miheulaan. Waduh mukorona euy gagah doa aing di ijabah ya. Lain doa mah da eta doa mah khodamna takdir. Kumaha we ceuk takdir? Jadi naon? Jadi la doa urang di ijabah ayeuna teh eta memang takdir Allah geus miheulaan. Takdir Allah geus miheulaan. Seorang khodam pasti dibere buruhan kudu jadi sayyidna. Teu meunang teu pasti dibere seorang hodam ieu. Tah urang ieu usaha kusabab usaha doa jeung tawajjuh ieu eta naon ngaranna hodamna takdir. Tah urang pasal usaha teh rek dibere ganjaran ku Allah. Ngadoa teh rek dibere ganjaran ku Allah, tawajjuh teh rek dibere ganjaran ku Allah. Mun bagus usahana diganjar, mun teu bener berarti usahana eta meunang siksaan kos hodam. Begitu mun nurut kadulungan dibere meunang, lamun teu nurut nya dicarekan disiksa. Tuh, jadi lain usaha nu ngabeungharkeun, lain doa nu ngabeungharkeun, lain wirid nu ngabeungharkeun, lain tawajjuh mengabungharkan, tapi memang eta teh takdir Allah Subhanahu wa taala. Bukan berarti ayeuna Syekh Ibnu Athaillah nitah ka urang ngajauhan sabab. Nah, tamat pengaruh ieu iya, teh usaha teh ngabungharkeun Allah, jangan usaha lain kitu. Tapi segala sesuatu na eta geus kembalikeun kana takdirna Allah Subhanahu wa taala. Usaha urang teu hasil, oh berarti takdir Allah ieu urang teu berhasil. Doa urang teu terwujud, oh berarti ieu takdir Allah. Ceuk Kanjeng Nabi jelema mun impak sagede gunung Uhud diimpakeun moal ditarima impakna mun teu iman kana takdir Allah. Menteri iman karena takdir Allah, mual ditarima. Cek Allah malam yarto dikodohi. Oh manusia, anu terido karena takdir kaulah. Palyatun robban siwai, carilah Tuhan, carilah pangeran selain kaulah. Oh menteri terido karena takdir Allah. Itu
lamun teu rido kana takdir Allah sa urang wajib, wajib naon? Wajib rido kana takdir ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah tetegenan kana usaha, ulah tetegenan kana doa. Ketika urang doa, berdoa terus menerus, wah teu aya dijawab doa aing mintul. Lain takdir Allah memang henteu aya. Henteu aya ka inya, tapi lamun urang terus-terusan berdoa nyanggakeun sumarakeun takdir ka Allah, da kusababiah tadi teh eta khodamna takdir, da urang diganjar ku Allah. Innahu la yuhayyimu man qasadahu. Siapa yang menuju ke Allah moal dirugikeun ku Allah. Moal dirugikeun. Tak kitu sebab toleter lain ulah ngajauhan sabab, tapi kembalikeunlah kabeh hasil akhirna eta kana takdir Allah Subhanahu wa taala.